Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil hurril muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun ittaqullah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin jamaah subuh rahimakumullah. Sabada majatkeun puji syukur kehadirat Allah Rabbul Ghafur. Salawat sareng hormat mudah-mudahan dilimpahkeun ka paduka junjunan sadaya umat anu berpangkat sahibus syafaat, anu baris jadi juru selamat, Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargi, ka para sahabat, oge ka urang sadayana salaku pengikut oge umat anu taat maupun ahli maksiat, mudah-mudahan keing syafaat jaga di yaumul kiamat. Hadirin rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala ngadawuh dina Al-Qur'an tina ujung ayat salah sawiosna kaunggal, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, al jannatu uiddat lil muttaqin. Surga teh eta dicawiskeun pikeun tempatna jalma-jalma anu takwa. Dina dinten ieu sasih ieu urang sadayana nuju ngalaksanakeun ibadah saum Ramadan anu harafanana sakumaha termaktub dalam Quran surah Al-Baqarah 183. Dina ujung ayatna aya kalimat la'allakum tattaqun. Taya deui tujuan esensi tina saum nyaeta ngabentuk pribadi urang sadayana sangkan jadi jalmi-jalmi anu takwa. Sabab bungkul jalma anu takwa anu kenging jaminan ti Allah Subhanahu wa taala dina ayat nu tadi nu bakal menang pembalasan pang indah-indahna, pang agung-agungna, satu kenikmatan tempat yang penuh dengan kedamaian nu namina surga Allah Subhanahu wa taala. Surga merupakan puncak kenikmatan dan harapan setiap muslim dina kehidupan akhirat jaga. Surga sering dideskripsikan sebagai sesuatu hal mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbin bashar. Sesuatu yang tidak pernah terlihat dengan mata, sesuatu yang tidak pernah terdengar dengan telinga, sesuatu yang tidak terbersit dalam hati, terpikirkan dalam otak manusia, oge dina indra dan perasaan manusia. Itulah surga. Eta sadayana dicawiskeun ku Allah Subhanahu wa taala kanggo sakur-sakur jalmi anu gaduh predikat takwa. Nawa sakitu kewajiban urang dina anggoni ngalaksanakeun ieu ibadah saum nyaeta leres-leres ngalaksanakeun narup parentah Allah sarta nebihan narupi larangan Allah. Insyaallah hakikat takwa bakal tercapai. Dengan momentum Ramadan ieu urang sadayana belajar mengembangkan sikap kesabaran, oge ningkatkeun keimanan supados mempertebalkan rasa ketakwaan. Aya kelompok jalmi anu sangat dinantikan ku nu namina surga Allah Subhanahu wa taala sakumaha termaktub dina kitab Durratun Nasihin. Walaupun status hadis ieu jadi kontroversi, namun tak aya lepatna upanten urang sadayana dijantenkeun ieu salah sawios pangandikan Rasul sebagai motivasi supaya urang sadayana leres-leres tiasa ngabentuk pribadi urang sebagai pribadi muttaqin. Hadis anu diwayatkeun ku Imam Abu Daud, At-Tirmidzi, ti Ibnu Abbas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafari. Surga merindukan terhadap 4 golongan manusia. Yang pertama talil Quran, orang yang membaca Al-Quran. Wa hafidhil lisan, yang kedua orang yang menjaga lisannya. Wa mut'imil ji'an, yang ketiga orang yang memberikan makanan kepada orang yang lapar. Yang keempat wasoimina fi syahri Ramadan, orang yang berpuasa dalam bulan Ramadan. Kelompok pertama adalah orang yang membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Ali meninggalkan dina risalah muawanah sahajalmi ngaoskeun Quran dina salat wa huwa qaimun, salatnya sambil berdiri karena dia mampu. Babi kulli harfin, setiap hurufnya itu akan dibalas dengan 100 kebajikan di Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua sahajalmi maca Quran wa huwa qaidun, dalam salat tapi sayang dia tidak bisa berdiri. Babi kulli harfin, maka setiap hurufnya akan dibalas oleh Allah 50 kebajikan. Jalmi maca Quran di luar salat wa huwa tuhrin, dia suci mempunyai wudu, maka setiap hurufnya dibalas ke Allah 25 kebaikan. Jalmi maos Quran di luar salat tetapi tegaduh abdas, dia tidak pegang mushaf, dia hanya membaca saja, maka setiap hurufnya dibalas ku Allah 10 kebaikan. Jadi usaha numpang untungna ke urang sadayana nyaeta membaca Al-Quran. Insyaallah orang yang gemar membaca Quran ia masuk karena kategori jalmi yang dirindui oleh surgana Allah Subhanahu wa taala. Terutama momentum Ramadan, seurekeun tilawah Quran, tadarus Quran, belajar tentang Quran, cara baca, memahami, bahkan akhirnya orang mengamalkan karena naon eusina eta Quran. Margi Nabi ngagambarkeun dina salah sawios hadis anu katampi ti Abu Musa Al-Asy'ari bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngandika perumpamaan orang mukmin yang membaca Quran, gemar membaca Quran, itu diumpamakan masalul utrujah, seperti buah utrujah. Naon ari utrujah teh? Rihuha tayyibun wa ta'muha tayyib. Ambeuna seungit, rasana amis. Aya buah anu angseuna seungit, oge naon rasana amis. Seperti halnya jeruk mandarin atau jeruk naon wae anu kaangse seungit, kemudian rasanya manis. Itulah gambaran orang mukmin yang gemar membaca Quran. Yang kedua, orang mukmin dia punya iman tetapi jarang membaca Quran, dia tidak gemar membaca Quran. Diumpamakan oleh Nabi kama salit tamrah, seperti buah kurma, tidak wangi tetapi alhamdulillah dia punya rasa yang manis. Itu gambaran orang mukmin yang jarang membaca Quran. Yang ketiga, wa masul munafik, perumpamaan orang munafik tapi dia sering baca Quran. Itu seperti raihanah. Ya. Apa itu raihanah? Rihuha tayyib wa ta'muha murrun. Dia punya wangi yang aduhai semerbak tetapi sayang rasanya pahit. Seperti kembang mawar, diangse ku urang seungit tapi lamun digayem pahit. Itu perumpamaan jalma anu munafik tapi maca Quran, getol maca Quran. Kemudian yang terakhir, kelompok manusia munafik, karena munafik layak laur Quran, dia tidak gemar membaca Quran. Kamasalil hamdalah, seperti buah yang sudah tidak bau, ya, kemudian rasanya pahit, seperti paria atau lamun bahasa orang mah seperti buah kalayar, kermah teusengit, bau ditambah rasana pahit. Hadis muttafaqun alaih. Itu gambaran. Kanggo urang mah udah ngahon tahu mana. Ya, Nabi parantos secara umum menjelaskan dalam sabdana, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Sebaik-baiknya kalian adalah orang yang belajar Quran dan mengajarkan Al-Quran. Itu kelompok pertama yang dirindui ku surgana Allah Subhanahu wa taala. Nu salajengna periyogina urang sadayana membaca Quran ieu bahwa Quran bakal jadi syafaat. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an lil ashabi.
baca ku anjeun Quran saeuna Quran bakal datang dina poe kiamah syafi'an lil ashabi, memberikan syafaat bagi orang yang membacanya. Kelompok yang kedua yang diridhoi surga Allah Subhanahu wa taala adalah wahafidil lisan, orang yang menjaga kelancangan lidah. Lidah tidak bertulang, tetapi banyak sekali orang yang merasa tersinggung dengan sebab orang berbicara yang bisa menyinggung, bisa menyakiti. Ieu ku sabab kitu urang sadayana wajib memelihara lisan. Seseuna jalmi cilaka dengan sabab teu bisa ngajaga letah. Maka kanggo urang sadayana selaku mukmin dianjurkan di hadis Nabi, man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Sajalmi numangkan iman ka Allah jeung kana poe akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Katakanlah yang baik, kalau tidak mampu tidak bisa berbuat kata baik, aw liyasmut, maka leuwih hade jempling. Hadis Muslim anu ka-47. Urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala dipiwarang dina Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Wahai orang-orang yang beriman, takwa anjeun ka Allah sareng berkata baiklah. Ieu anjuran ti Allah Subhanahu wa taala sareng Rasulna, sangkan urang sadayana laras-laras merhatoskeun masalah ieu lisan. Margi di zaman Rasul aya hiji istri anu memang dia tasumun nahar wa taqumul lail, siangna rajin beribadah puasa, wengina anjeunna sering beraudiensi sareng Allah Subhanahu wa taala melalui ibadah malam. Tetapi ketika Siti Aisyah menyatakan bahwa sungguh salihah wanita tersebut, Rasul ngantos wahyu tetiasa monis hatta acan wahyu lusur. Maka terus aya wahyu ti Allah Subhanahu wa taala ka Kanjeng Rasul, maka Kanjeng Rasul ngawaler la khaira fiha, tidak ada kebaikan dalam diri perempuan tersebut. Aisyah terperanjat, kaget, piraku Gusti pan getol saumna oge, getol ngaji Qur'anna, getol tadarusna, getol qiyamul lailna. Nah sebatkeun teh aya kahadean, memang anjeunna ahli ibadah, tetapi boga panyakit aya hama dina dirina. Naon tu dijironaha bilisaniha, anjeunna masih keneh tercantiasa ngajaga kalancangan lidahna duwi ka aya tatangana, raheut hatena ku sabab eta caritaan anjeunna. Nah wisakitu al muslimu man salimal muslim min lisani wa yadih. Hakikat orang muslim adalah orang yang bisa menjaga, mengamankan lidah dan perbuatan tangannya. Itulah hakikat orang muslim. Yang ketiga, kelompok orang wamut imil ji'an, orang yang memberi makan terhadap orang yang kelaparan. Karesan urang nuju lapar ketika berpuasa, maka memberikan sesuatu yang bisa dimanfaatkan untuk dimakan dan diminum oleh orang yang berpuasa, ia luar biasa. Ya, mumpung urang sadayana aya dina kaayaan nuju saum. Ya, inna khairukum man at'ama ta'am. Sesungguhnya orang yang terbaik di antara kalian adalah orang yang memberi makan. Hadis riwayat Ibnu Sa'ad. Salajengna anu terakhir nyaeta wasaimina fi syahri Ramadan. Orang yang berpuasa dalam bulan Ramadan. Tak ieu urang sadayana kalaresan ayeuna nuju dina sasi saum, aya dina penghujung fase pertama 10 hari pertama nyaeta anu berpahala atau nabi anu dijanjikan ku Allah Subhanahu wa taala awwaluh rahmah. Mudah-mudahan narupi pangabaktos urang sadayana khusus dina sasi Ramadan ieu sing tiasa ngahontal rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Allahumma arham wa anta khairur rahimin warhamna ya rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadayana. Akhirul kalam wal afu minkum billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.